Jam setengah 12.10 menit. Simkuring khususna umumna orang sadayana masih keneh tegar. Padahal simkuring geus wanti-wanti ka Pudadi, ka Haji Entoh, ka Hajimu, ka panitia. Para kiai diberi kebebasan simkuring mah geus doa bae. Mun eureun jam 12 geus doa. Sarah kede ngan setengah jam sewang ai bayaran mah tetap gara-gara nyana sih dasar bararego ya Allah ya Rabb. Tapi di lisan hungku tuh masa si tepi kana kolbu mual hiber tuh wengi urang kempal lain nang urang digerakkan ku Gusti Allah berkat mahabbah cinta ka utusanana cinta ka kasihna anu dipercaya hamba Allah nu tadi geus didengungkeun bi abdihi. Ialah kepercayaan Gusti Allah di akhir zaman, diutus anjeunna jadi nabi, diutus jadi rasul. Sakumaha tadi sateu acan hijrah ke Mekah diisrokeun sareng di Mi'raj. Kangjeng diutus sebagai pilihan anak kakasihna kepercayaan anak jang ngembangkeun syariat melalui syariat insyaallah urang bakal salamet ulah hese-hese neangan salamet tuturkeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng teh geus dibahas tadi soal awal Isra. Dibelek, dibersihan, diesian hikmah ilmu, dihiberkeun di Mekah Masjidil Haram ka Yerusalem Masjidil Aqsa di Ilya ngan sakiceuk. Ditaekeun ti Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha ge ngan sakiceuk turun ti Sidratil Muntaha ka Aqsa berangkat deui ka Masjidil Haram Mekah sakiceuk Masya Allah teu hese-hese. Padahal Kangjeng teh berangkat melewati 7 lapis langit. Sakumaha ku urang diimani. Allah ngajelaskeun dina ayat suci Al-Qur'anul Karim, Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahu. Ngadamel 7 lapis langit, berikut 7 lapis bumi. Dilalui ku Kangjeng Nabi 7 lapis langitnya sakicep Kimiftah mati tasik teti kamari ka dieu ngendong sagala rupa meureun kempes bana ge riweuh ngadengena nyawa bohongnya bener ki jamaah ti Pandeglang ka dieu ya Allah mampir heula diteureup angel eta teh moal jara di wali nu kos kitu mah sebab wali mah teu beunang pungkal pengkol lamun kahiji tujuan eta bae mengkol bisa moal kapanggih jeung wali nu dizarahan teu beunang pungkal pengkol syaratna lamun urang dek ziarah ka ahli Allah ulah pungkal pengkol boro-boro ka waliullah atuh ka kabogoh urang ge ya Allah lambat amat sih bang. Oh saya mampir dulu mulai suzon. Wah cintanya mungkin terbagi ya
mulai geus tah mun cacak-cacak henteu jago pelet Ki Fauzi moal beudang untung bae urang Banten mah jago pelet. Nah iyalah Kangjeng naik teh melalui planet-planet dibahas ku para ahli astronom tentang planet anu 7 berbagai pembahasan. Imam Jalaluddin Rumi anu luar biasa sumkuring pernah kakonya ziarah ke Turki. Mun kula nyaritakeun ziarah ke Turki nu dibawa ku kula ieu pasti inget, tapi nu hiji mah nu hiji hating teu jauh jana mun ditanya di mana ka mana kumaha mawa awak sorangan ge riweuh si eta anu lahir di Solear teh ya Allah. Nah cek Imam Jalaluddin Rumi, berikan daku tangga agar aku dapat menaiki langit. Tina pembahasan Imam Jalaluddin Rumi ternyata dikaji ku para astronom internasional. 11 profesor dunia anu dipimpin ku Melvin Kevin Amerika Serikat dibantu ku Cina Chung Hua Chung. Wah ngaranna bener nyon teh aing teh. Jelas bener lah. Nah, dan sederetan profesor-profesor mengkaji tentang bahasa Imam Jalaluddin Rumi, ternyata korenganan aya planet-planet tersebut. Cukup Imam Jalaluddin mah dengan siloka, berikan tangga kepadaku agar aku dapat naik. Ada apa sih di langit? Ternyata aya nu mere kanyana tangga taraje. Yeuh cenah ieu mama. Imam Jalaluddin kan wali. Ari anu ngadengekeun kan modal zeta. Kan teu kahartieun. Bahasa aing taraje teh pajar taraje we benernya. Naik we Imam Jalaluddin teh ka luhur. Tuh datang ka luhur kunyana diunduk-unduk eta taraje teh. Oh, cakiana kurang panjang tarajena. Tambah deui. Diunduk-unduk deui baru dicekelan. Tambah deui. Ternyata kewalahan anu nyieun taraje. Teu nepi-nepi ka langit. Coba buat tangga yang kuat dan kokoh. Aku akan menaiki langit. Ada apa sih di langit? Dipanggieunkeun taraje nu kuat. Tapi ternyata Imam Jalal cuma senyum-senyum. Terus dikaji ku para astronomi. Ternyata horegadan planet-planet tersebut teh aya ngaran-ngaranna. Lamun urang ngaji falak mah Syamsun Syara mirihu patuzahal ta eta. Lamun dikerenkeun mah meureun aya Mars, aya tuh kan aya kosinus lain atuh sia masalah tah paranti nimbang don. Ya Allah, dengan bahasa anu intelek tuh urang Syamsun Syara mirihu patuzahali dan selanjutnya eta kan. Nah eta teh dina Al-Qur'an dijelaskan antara planet ternyata jaraknya 500 tahun. Jarak 500 tahun. Lamun dikaji melalui Imam Jalaluddin Rumi per jam itu adalah menghasilkan 1 parsah. 1 parsah berarti 16 mil. Kalau 1 jam 16 mil, 1 hari 12 jam, berarti 16 kali 12 jam. Kali 1 bulan 30 hari, 12 hasil tadi kali 30. Kali setahun 12 bulan. Kalau tadi 1 bulan 30, berarti 16
kali 24 per hari kali 30 per bulan kali per tahun 12 kali 6 kali 600 mil. Sabaraha hasilnya? Ternyata dikalikan 89,250 juta dibulatkan menjadi 70 juta. Jarak antara planet rata-rata hampir 70 juta mil. Begitu dikaji dari ku Imam Ibnu Rushd, tepat aslina Ibnu Rushd Syam, pemikir Islam. Jarak 500 itu lamun dijelaskan 70 juta mil antara planet. Masya Allah. Ternyata para astronom di akhir zaman dipimpin oleh Melvin Kevin tadi yang mendapatkan hadiah Nobel dari 11 profesor dunia, dari Apollo 8 sampai Apollo 10, menang nyokot dan tidak pemahaman Ibnu Rushd sekaligus tina Imam Jalaluddin Rumi. Betapa tidak hebatnya Islam, betapa tiba indahnya Islam kalau para profesor-profesor dunia mengambil dari para pemimpin-pemimpin Islam. Wah, Islam luar biasa. Dicekal ku maranehanana barang dicekal ku Ki Jamal jadi PDA. Islam merosot. Gusti Allah, ya Allah. Nah, ialah cerita tentang zahir. Dibuatlah Apollo. Tidak sembarangan membuat Apollo. Mereka itu penasaran ada apa sih di planet-planet luar, di bulan ada apa sih, di Mars ada apa sih, di planet-planet lain. Ternyata orang menang ngagali tina Al-Quranul Karim. Al-Quran ngajelaskeun nu tadi teh, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardh wa ma bassa fihima min dabbatin. Ya Allah, Allah teh ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi. Ternyata horenganan di setiap planet aya wa ma bassa fihima min dabbatin, aya hewan-hewan anu hirup. Penasaran profesor teh, di bulan teh aya hewan naon, di matahari aya hewan naon, di planet-planet lain aya hewan naon. Penasaran nya di modalan punya membuat Apollo. Masyaallah sabara triliun eta teh termasuk Indonesia membiayai, teu sadar. Nah, begitu diteliti lain seetik biaya, bulan ternyata tidak punya cahaya terlihat oleh dunia. Bulan adalah hanya sebatas naon kitu ngaranna model kawah-kawah yang warnanya kadang-kadang hitam, kadang-kadang coklat, dan kadang-kadang tidak mengenakan, kadang-kadang mengerikan. Nah, iyalah jangan putus asa. Hayang ka pagi ejeng wa ma bassa fihi min dabatin. Ada makhluk apa sih di bulan? Penasarannya nak dengan triliunan. Naik deh sampai terakhir Apollo 10 naik, ternyata nanaon. Tetapi hasil kajian anak Muhammad pernah didatangi oleh makhluk planet. Percayanya kalau Muhammad itu pernah didatangi oleh makhluk planet, ya atuh teu kudu Kanjeng Nabi Muhammad bakal didatangan makhluk planet nu ngaran Jibril. Jahaji pending moal kebel deui kabadatangan malaikat ngan beda ngaran, itu Jibril ya Israil. Tuh kan dik diaminan deuk teu gajah bakal. Ya Allah. Kesimpulan anak, ada satu keyakinan pada diri profesor-profesor dunia bahwa pernah ada makhluk planet yang pernah singgah di dunia yang bernama Jibril. Tinggal dikembangkan sebenarnya mah, tapi nutup dari sekian planet kumanehanana geus dihitung jarak tempuh antara bumi dan bulan teh
hanya sekedar 4, sekian mil. Kemudian disungguhkeun deui ternyata nu tadi 70 juta mil. Kelebaranna 4, sekian mil, tetapi jaraknya adalah 70 juta mil. Membuatlah Apollo anu melebihi kekencengan dari cahaya tersebut bisa jana singgah di bulan. Horenganan nyana meneliti di mana si Jibril ayana, di mana si Mikail ayana. Cak nyana ieu mah urang anu Jibril alaihi salam ge cak nyana betul Mikail alaihi salam sing pinter beb. Dah dikejar ayo ka Jibril profesor teh, masya Allah. Salah satu dari 11 peserta profesor kehilangan kendali dan mati dengan tidak hormat. Ngelawan Allah, masya Allah karim. Nah, inilah dia dari ucapan Imam Jalaluddin Rumi, berikan tangga kepadaku agar aku dapat menaiki. Dibuat oleh profesor-profesor teknik-teknik dan segala macam teknik supaya dapat menyinggahi eta karak bulan. Selanjutnya bakal ke berbagai planet hayang penasaran hayang nyaho makhluk wa ma bassa fihi min dabatin. Batur mah geus datang ka dinya Yahudi urang iraha. Walaupun teu bener, walaupun kurang tepat, tetapi nyana ada satu keinginan dimodalan ku dunia. Ya Allah ya Rabb. Ternyata sampai saiki ora hasil. Lah ning bulan itu ora ana apa-apa. Ora ono, nanaon ternyata hampa udara. Bagaimana akan ada makhluk sementara udara pun hampa, kehilangan jejaknya. Ternyata Imam Jalaluddin Rumi menjawab dengan dirinya, oh, tangga yang akan bisa menaiki langit adalah kepalaku dan kepalamu. Jika Anda ingin sampai ke langit, tidak usah pakai tangga, tidak usah pakai Apollo, cukup dengan kepala kita. Tanamkan kepala kita, tundukkan kepala kita, taruh kepala kita di bawah kaki kita, kita akan bisa naik ke langit melalui kepala kita. Saya bahasa walimanya tegarti, jai tegarti itu sebenarnya. Ya Allah ya Rabb, horenganan hulu urang anu bisa naik di hulu urang, di sirah urang teh horenganan di dia teh aya sababaraha tempat ya Karim. Mun kurang dibahas dina ilmu hikmah Imam Ghazali nusuk dijelaskan dina kitab Bilagah Johar Maknun Ukudul Juman, ieu teh akan kabagi 5 nya. Nah tidinya lah lamun ku urang diolah bakal pinter urang, melalui kepinteran bakal dibangun dunia. Dunia dibangun dengan kepintaran, dengan kepintaran ilmu manusia gunung bisa rata, dengan kepintaran manusia laut bisa diuruk, dengan kepintaran manusia cewek nu teu daekeun bisa nyungsep pelet. Ilmu ngaranna. Urang ngadenge-denge peletnya ngentab sebab di dia aya nu teu boga pamajikan. Panas perasaan hate teh. Make jas ku make jasna, BHS ku make BHS. Nah itu boga pamajikan mana hari teh hirup hampa sebenarnya percis kos di bulan baik kos gitu hampa udara. Tenang sakedeung deui kula bakal diberek, kula geus boga janda umur 85 tahun. Masya Allah. Tuh kan, lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata salah tafsir ketika ahli-ahli tafsir dari berbagai mufassirin mengartikan wa ma bassa fihi min dabatin teh horenganan bahasa majazi. Atuh endek neangan makhluk di bumi mah babari, tapi neangan makhluk di langit, neangan makhluk di bulan, di panon poe. Malaikat anu paranti narik panon poe ge nya geus neuleudeuy si cenah geus tereh tak encan. Emang kono panas teh nya.
panas ya Allah ya Rabb kumaha dekirupna tuh di ditu. Nah lamun urang teu ngaji tafsir bakal bahaya sarua jeung para Yahudi di manaan kumana zahir cilaka. Nah Imam Jalaluddin Rumi ngajelaskeun taro kepala kita di bawah kaki kita, jangan adigung sakumaha tadi cek Ki Jamal kabatur mah bisa ulah ujub lah, ulah takabur lah, ulah riak lah, pugunya na ceramah di dia yang dihadiran deui ka ditu ojol atuh gana aya muatan beuh ngandaek nyundatan ngundang ka urang kabehan supaya dihadiran kaberkatan ta moal ya Allah ya Rabb. Nah letakkan kepala di bawah sakumaha anu diucapkeun ku para masyayikh mahasyayikh sufi, Imam Ghazali, Imam Kusyairi, Imam Jalaluddin Rumi, Imam Syekh Athaillah dan sederetan tokoh-tokoh sufi. Lamun hulu urang geus ditenden di suku berarti geus rendah cirina daek sujud ngan sujudna asli merendahkan diri ka Gusti Allah. Mantak berkatna oleh-olehna Isra Mi'raj teh sujud ka Gusti Allah. Parangti naik ka Gusti Allah. Lamun Kangjeng ditaekeun ku Gusti Allah, loba hamba-hamba Allah selain Kangjeng Nabi anu bisa hiber. Loba kiai anu ngobrol di dieu tapi horenganan kapanggih di Mekah, hibernya na. Geus teu kudu dicaritakeun ambalaya. Nah, jang naikkeun diri urang ka Gusti Allah, cek Gusti Allah Muhammad salat. Aslikeun salatna. Sujudna nu bener. Ketika orang sujud ulah make BHS. Engkena merekna sok dideuleuhan bae. Ulah make tamer. Jabatur mah henteu nyana meureun nya. Kunaon dibejakeun ka urang. Panyakit nyana dibejakeun ka urang. Teu beres Ki Jamal teh. Ye atuh nyana bae. Urang mau leuwih parah. Tah, ieu. Dengan penuh kerendahan hati. Ulah aya nanaon di benak kolbu di dia. Tenden dia handapeun suku cirina mun dicarekan moal marah. Mun teu ditanya moal marah. Ieu mah lain Pak. Ki Fudoli liwat teu nanya. Teu nyahoan aing kiai tolol tuh bro. Masyaallah. Aing teh geus tenar sebenarnya mah Ki Fudoli kunaon teu nanya ka aing. Bebeja ka Ki Jamal aing liwat teu ditanya cek Ki Jamal sarua aing baroblok jelema kuari mah tolol ceknya lain nambahan naon tuh siapa sok diimplik-implik bae tak eta eueuh lamun ieu geus bisa ditenden di hadapan suku ulah aya nanaon panyakit-panyakitna baca Minhajul Abidin baca Ihya Ulumuddin kajen teuing urang jadi bupati urah boga rasa bahwa aing agung jabatan bupati ku aing bakal digunakeun pake ka Gusti Allah. Beuh ngomong mengeunah. Mana bupatina? Urang jadi gubernur ulah boga rasa bahwa aing teh pemimpin anu pangluhur-luhurna di provinsi tetapi naon hartina di mata Allah. Ye. Urang teh memandang makhluk-makhluk Allah tergantung mata urang. Begitu tergantung mata urang, tergantung kolbu urang. Ketika orang ningali nu hideung cek urang teh budak hideung amat pandangan mata ieu tersep aing ka nu hideung ketika neuleuh nu putih putih kos Belanda kitu tersep aing pandangan mata ieu ketika neuleuh urang parahyangan ya Allah atuh Ki Fauzi ge nyangkut di ditu tah ieu pandanganna sebatas mata ieu tuh. Tapi ketika memandang nah iya dilangsungkan ka dia ternyata makhluk-makhluk Allah teh aya nu bogana aya nu ngendalikeun geus eta hideung teh kudu bogana dihideungkeun putih kudu bogana jangkung kudu bogana inget bae ka nu bogana masyaallah kabeh bagus sebab nu ingetna lain ka etana ka nu bogana kolbu masyaallah. Ketika orang memandang babi dina Al-Qur'an 4 ayat menyitir tentang babi. Babi teh diharamkeun.
Kemudian ketika babi diharamkan, apakah orang harus membunuh babi? Ulah ciptaan Allah. Lamun orang membunuh babi, membunuh anjing, berarti saruhajeng orang ngalawan ka Gusti Allah. Ketika henteu aya haram, henteu aya ngalawan ka urang, antapkeun babi, anjing, makhluk Allah. Sebab setiap makhluk Allah diciptakan ku Gusti Allah mengandung hikmah. Nu kaluar tina hikmah. Imam Jalaluddin Rumi ngajelaskeun, setiap momen yang terjadi di muka bumi ratusan rahasia dan ratusan titipan Gusti Allah Subhanahu wa taala agar engkau mengerti ada apa di balik babi. Gitulah para aulia Allah. Haram teu meunang dibunuh ketika nyana henteu ngalawan ka urang. Deuk naon atuh? Titah dikaji. Satu nu mantak diharamkeun untuk mencoba manusia. Imam Syekh Yakub dalam tafsirna ngajelaskeun supaya manusia ieu narajang apa henteu. Cak Allah aing nyieun babi haram sok sia. Waing dicoba ku babi ngadahar henteu kana haram. Percobaan. Nomor kedua, nu mantak diharamkeun babi eta nu sabenerna mah aya panyakitan. Andai kata engkau memakan babi, penyakit zahir jeung penyakit batin bakal terjadi di diri maneh. Satu, karena diharamkan jauh ka Gusti Allah. Dua, karena diharamkan awakna bakal terjangkit penyakit. Dua. Nomor katiluna di babi aya adab anu pang jore-jorena. Sekian hewan pang teu adab-adabna adalah babi. Sebab barang daharna ge utahnyana masih keneh di dahar deui. Ketika aya dahareun dikiihan ku manehanana, sanggeus dikiihan di dahar ku manehanana. Makhluk mana, hewan mana anu modal kos kitu? Urang teh titah neuleuk kana babi, ulah seperti babi. Masih loba hikmah-hikmah dina diharamkeun ada babi dina tafsir. Masya Allah, kuari urang dibere koron. Cek Habib Lutfi mah lain korona, kolorna. Kolor zia merenya. Nah, ente apa? Lamun eta khunfas, lalai, kalong, diharamkeun. Haram hukumna. Setelah diharamkeun teh aya hikmah. Tetapi dibunuh mah ulah. Sebab satu-satuna hewan anu pernah berdoa ketika Masjidil Aqsa dihancurkan ku Yahudi, aduh bisa ngadoa ditarima ku Gusti Allah iwal ti lalai. Lalai ngadoa, ya Allah ya Rabb, andaikan saya punya kekuatan dan tolong berikan kekuatan saya dengan rekan-rekan saya. Kekuatan ini akan saya jadikan sebagai jihad fisabilillah untuk membangkitkan Masjid Aqsa supaya tidak jadi dihancurkan. Tolong ya Allah berikan saya kekuatan, gunung supaya bisa dicabut ku kaula, laut supaya bisa diarahkan saina ku kaula, jangan hantem Yahudi nu nyaho kecuali hanya para aulia-aulia Allah. Doa lalai. Masya Allah, orang tuh pernah ngadoa ku hari eleh kulalai. Nah, ketika diharamkan ke Gusti Allah, awas di Gusti Allah, karena nyana pernah berdoa seperti eta, di tubuh lalai bakal aya sum eta adalah racun. Ketika didahar tanpa aya alasan, awas. Ketika aya alasan, jelema bengek. Baheula kan Nabi Brozak bengek. Ubarna, ieu geus asa bengek eta. Ubarna, akhirnya datanglah ka dukun, cak dukun ngadahar lalai. Wow, ini makanan saya ternyata. Mantap nyana mah hampir kos lalai itu. Nah, di dahar eta mah aya alasan. Nah, ketika tidak ada alasan seperti di Wuhan. Bener tuh aing ngomong eta. Di Cina teh habis makan orai, bayawak, buaya, lalai, orang nu diharam-haramkeun teh eta teh nyieun makan besar. Kurang leuwih piringna 13 juta. Didalahar terus. Itu cuma 2 hari setelah makan tersebut keluarlah penyakit virus corona. Bahasa batur virus, bahasa orang kuman. Letik mah kuman. Tapi coba ge dipapalangkakan.
lamun geus ka tengah-tengah palangkakan eta kuman deuk dipicing ge ulah ngeunaheun tuh sia makan dasar ararosok garoblog eta kuman masyaallah mantep kuari ge Haji Rusdi mah teh Haji Rusdi eta na kumanan bae teu meunang dieuweuhkeun ada satu keindahan daripada ngahayal tuh ya iyalah virus. Nah akibat barang haram terus dihalal tadi Kang Jeng diturunkan untuk membawa syariat. Melalui syariat orang bakal selamat, bukan saja di Cina, bukan saja di Italia, bukan saja di Amerika, bukan saja di Iran, di Indonesia ge loba nu geus ngadahar oray, loba anu ngadahar lalai, kepiting ge didahar. Kemudian tadi dinya dalam mendekai mah pemujiono teh naon pangaranna bayawa kadal, dasar kadal ngomong kadal iya sasada sorangan nyana ya bangkong dan lain sebagainya tunggu akibatnya kula masuk boga dongeng kieu we ketika Irak erek dibanjirkeun malaikat geus siap bengawan furat kerana dibuka banjir jam genep bakal dibanjirkan ku malaikat turun malaikat rahmat naon dia banjirkan emang kunaon di negeri Irak 400 jelema nu zinah malam ieu oh cek malaikat wajar lamun deuk dibanjirkan tapi kula boga data naon 900 jelema nu penting takarrub ka Gusti Allah wali-wali Allah 900 lamun Bajung 400 jeung 400 banjirkeun tetapi ieu mah kan leuwihan keneh anu takarrub ka Gusti Allah malam tadi 400 nu zina 900 anu zikir ka Gusti Allah dengan penuh keikhlasan nu huluna bisa ditenden di hadapan suku ulah jadi dibanjirkeun ulah jadi bejakeun ka Gusti Allah bebeja ka Gusti Allah bener ulah jadi langsung keran ditutup di saat Masya Allah penegar negara, penegar dunia, penegar bumi ahli-ahli zikir ke Allah subhanahu wa ta'ala samarukna kumaha ulah ngecek ka kiai ulah ngahidakeun ka kiai awas sebab harirupna jelema teh ku kiai lain model kiai nu tadi kiai nu huluna bisa ditenden di hadapan suku anu eueuh nanaon eueuh kepentingan nanaon Masya Allah nah iyalah keistimewaan ahli-ahli Allah Masya Allah karim nu mantap kecintaan makhluk kecintaan manusia kecintaan hamba dari berbagai kelas mulai ti cacah ka menak ka ahli-ahli Allah mah tetep dedeuhnya jeung naon kitu ngaranna cinta itu bisa dipohokeun di kolbuna sebab naon aya sinar anu nembus kana kolbu nu hese diomongkeun etalah virus lamun virus penyakit tadi bahaya tapi lamun virus anu mengandung sinar ya Allah gambaranna bakal nembus ka dieu tek ulah ku bahasana ulah ku ngajina kakara kapanggihna bae ge pohara momo bari jeung sasalama kuali mah teu meunang sasalama virus ngus sasalaman teh make ieu we ya ya Allah ieu inget lamun pemerintah ayeuna peduli alhamdulillah walaupun unsur politisna kukulah henteu kudu dicaritakeun gede tetapi kepedulian pemerintah alhamdulillah disemprot ya kabeh tanda peduli supaya makhluk rakyat aman nyaman presiden geus ganjurkeun peduli berarti alhamdulillah bahkan seluruh masyarakat tidak usah keluyuran tidak usah keluar cukup belajar di dalam rumah saja tinggalin zaman kiai mah geus tiba heula dulur udah sok ka jalan-jalan haram
di imah bae cicing ngolah awewe mah ulah ka masjid cukup di imah ge salat teh kudu dihareup teu kudu di tengah imah di kamar lagi mun aya leuwih jero deui kamarna geus tibaheula kami mah ngabahas kos kitu kakara kuari bupati ngabahas tinggalin eleh ku kami sebenarnya mah ya Allah matak ayana modal kos kieu aya hikmah berarti di balik corona aya hikmah manusia tedek di ka Allah kan ku Gusti Allah ku Allah dengan cara Allah hikmahna ulah ka mana geus bae urang penting mandi wudu make baju nu putih asup kamar uzlah ngaranna bawa HP goblok jadi WA-an di jero kamar tolol anak bawa Habib Rozak mah kitu kabeh jeung Haji Pendit tarolol kabeh aya uzlah mawa HP amankeun dititah urang ku agama. Masya Allah kamu orang boga wiridan sholawat sadajan teu dititah ge ku bupati ku gubernur ku presiden emang pagawean aing rendahkeun hati urang gerak Allah setiap momen yang terjadi ada muatan amanah dari Allah kieu cik Imam Jalal urang boga penyakit darah tinggi nu bisa nganasehatan ka urang kecuali dokter teh menang ngaji teh ti Ibnu Sena asli nama ilmu kedokteran teh Islam di antarana ulah ngadahar lauk asin ulah ngadahar asin-asin jeung sederetan anu ngabahayakeun eta teh titipan Allah melalui lisan dokter mun hayang nyaho seperti eta dokter anu belajar disampaikan ka urang kok teu manjur sih teh ucapan dokter teh ka pasienna nu teu manjurna muatan bayaranana lamun dokter ikhlas sod ikhlas sod atuh bakal hebat karena teu ikhlas da ieu lah sagala rupa ge lamun ikhlas mah masyaallah kali hikmat nu baheura teh ari ikhlas hebat barang ahli hikmat nu ayeuna muatanana jelema dakwah dari panggung ke panggung baheula mah hebat wasilah aya masjid di Cilongok eta teh kiai dakwah ka dieu dijieun lah masjid lamun lain ikhlas moal bisa eta kiai nu kamari ieu zaman kolot-kolot urang bapak-bapak urang tapi kiai nu ayeuna begitu balik kiaina masjid dijual nu keur ieu mah nyieun masjid barang balik Haji Jamal masjid dijual Haji Jamal kadinya di keur ieu mah pan raja bandiri dijual kiai emang kunaon barang kiai ngomong teh di dieu aja teu betah lah dijual bae salah masyarakat apa salah Ki Jamal? Ki Jamal teu ikhlas. Lain Jamal ieu mah guruna. Ikhlasna. Ada sejuta titipan, ratusan titipan, puluhan titipan pada lisan-lisan makhluk Allah ulah seperti beragama Islam. Imam Ibrahim Al-Adham manehna kan guru supi teh pendeta guru supi da Ibrahim bin Adham teh pendeta ya Allah ya Rabb ketika jalan asup ke gereja cek Ibrahim bin Adham wahai pendeta Anda ini disegani Anda ini dicintai dan Anda dikagumi oleh umat Anda apa sih rahasianya cek pendeta satu rahasianya apa setiap hari walaupun saya ingin makan, ingin minum, tapi tetap makan saya hanya satu kacang dan satu teguk air. Itulah rahasia. Waduh, Ibrahim bin Adham hebat. Sudah berapa tahun Anda seperti ini? Saya sudah 30 tahun melakukan seperti ini. Maksudmu, saya terkagum-kagum dengan pelaksanaan seperti itu. Saya merasa kagum. Ketika umat datang, saya diagungkan, dimuliakan, dicium. Dan berbagai pemberian-pemberian itulah yang sangat saya kagumkan. Aslinya saya tapak satu hari satu kaca. Ya Allah cek Ibrahim bin Adham waduh ya guru aing cek keluarnya nak setelah keluar dipraktekkan kumanehanana lamun pendeta siji kacang sapoe aing mah setengah kacang geus kaleuwihan aing Haji Pendi mah mun nyaritakeun kacang teu boga kacang teboganya nama urang mah lamun kuari jadi tagen kacang balik atuh aya nyana dek make kacang naon kacang kedele leg-leg ku sia
ewa kunaon ngejudul ka kacangnya. Nah, iyalah keistimewaan seorang manusia nu zuhud anti dunia. Yakni hulu bisa ditenden dina suku. Masya Allah karim. Nah, ketika seseorang mempraktekkan penyakit-penyakit batin sehingga terasa diri teh jeung taneuh saturunan percis sakumaha urang diasupkeun ka kuburan be buka ieu na tempelkeun ieu na minha khalaqnakum asa ngaganti taneuh ieu balikeun deui gara-gara ka taneuh jelema geus bisa kitu keur sadar ku hari hiber bakalna lamun Syekh Mansuruddin ti Mekah ka Banten hiber lamun Syekh Khalil Bangkalan ti Mekah ka Madura hiber lamun pamijahan Syekh Khalil Syekh Muhyiddin Khalil nya nama lempang di luhur loba kiai-kiai anu kuari masih kene jasad nama di dieu tapi hati nama dikontrakan loba kene kuari gaya kene make jas biasa rajaban biasa orenganan ieu nama WA-an jeung dikontrakan jurig mah. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, panjang lamun dicaritakeun tentang perjalanan sakumaha Imam Jalaluddin Rumi. Inti daripada Isra Mi'raj adalah naikkeun diri ka Gusti Allah. Mun Kangjeng mah langsung ditaikeun ku Gusti Allah. Para aulia Allah nu dimorod langsung ditaikeun. Para aulia-aulia anu suluk ditaikeun ku Gusti Allah. Urang bisa naik derajat sesuai jeung kadar urang. Kumaha carana? Balikeun ku ari. Taekeun ku ari, mi'rajkeun bahasana cek Imam Jalal tina bodoh supaya jadi pinter. Mi'rajkeun. Urang teh bodoh wudu, bodoh salat, mi'rajkeun ngaji mantak naon. Jelema nu ngaji keur mi'raj. Robah geura nu tadina urang teh teu pati bisa ieu maca kitab teh. Mi'rajkeun datang ka pondok pesantren, kena ngaji nahu, kena ngaji bilagah. Engke geus bisa hasil mi'raj urang mah kos kitu kabelah dieuna fikihna geus bisa tauhidna aya hasil mi'raj urang kemudian atuh ilmu tasawufna aya praktekkeun geura ku urang derajat urang makin hari makin naik makin hari makin naik makin hari makin naik amanatna saeutik geus bae mi'rajkeun diri urang melalui Isra mi'rajkeun urang marobah bae tina bodoh kana pinter tina teu nyaho kana nyaho. Ketahuilah Allah setelah Allah bisa diketahui ku diri urang dengan cara mengetahui urang heula. Man arafa nafsah arafa robah engke bakal hiber urang ka Gusti Allah. Konsepna seperti eta tapi praktekna kudu berkelana heula. Kudu berkelana heula watak Oma Irama teu salah. Dalam aku berkelana tiada yang tahu. Waduh raja dangdut hebat eta. Orenganan mencari ani tama. Orang mencari ilahi. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Lamun Oma Irama berkelana hanya sebatas mencari cinta, sebuah cinta zahir, urang mah sebuah cinta batin, cintakeun ka Gusti Allah melalui berkelana. Tentuna berkelana mah laut yang dalam kita seberangi, gunung yang tinggi kan kudaki. Wah, tuh kos gitulah berkelana mah. Tapi tetap berkelana kudu boga modal. Tanya heula ka guru ulah seberkelana bae. Datang ke Merak siang ngajongkeng di laut. Ya, aing dek hiber saja ya. Langsung tegu guru deui, langsung gujubar bae ka laut. Tinggal sebuah nama innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Haji Pendi berkelana mati di Merak. Atuh kudu boga guru. Panjang mun urang nyaritakeun perkelanaan. Nyaritakeun Isra jeung Mi'raj. Isra adalah berkelana menurut Imam Jalaluddin Rumi. Mi'raj adalah merubah diri supaya tibodo kana pinter. Hasil kajian nu tadi tina sababaraha ayat nu kukula dipunggas-punggas ialah keistimewaan Isra jeung Mi'raj dibahas ku para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Cintakeun urang ka Allah, cintakeun urang ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab eueuh nu bakal bisa nyapaatan di yaumul jaza kecuali anjeunna.
kecuali Banten kecuali Kangjeng hese urang ka Kangjeng teh teu cinta cintakeun ka para sahabat anu neruskeun perjuangan Kangjeng Nabi teu kaalaman para tabiin teu kaalaman atsba tabiin can kaalaman atsba tabiin nu kuari lisana tetep anu bener-bener pengagum Allah pengagum ahli Allah eta cintakeun ulah ka mana insyaallah urang dihijikeun jaga di akhirat di bawah bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kula tadi dipungkas pangkas nyaritakeun planet-planet hiji-hijina aya rahasia sebenarnya mah pohara tina pembahasan wa bassa fihi min dabatin qablah itu huwa bijam'in idza sya'u qadir. Masyaallah dibahas eta urang bakal tercengang satu-satu planet bakal tercengang ieu mah dicukupkeun sakieu malam ieu berkat cinta urang ka Kangjeng Nabi urang alhamdulillah diuk simpul mudah-mudahan dicatat ku malaikat cinta urang bener-bener cinta anu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.